Ikut pernikahan unik adat Sunda di Kampung Nangka Jajar, Desa Pangirinan, Kecamatan Limbangan, Kabupaten Garut, Jawa Barat, Indonesia ya. Ini tradisi unik dari Kampung Nangka Jajar ini seperti ini, segala dibawa ya, dari lemari. Malah membawa domba juga, domba di bawah. Ini yang menikah Rahmat dan Adidah ya. Bawaan seserahan. Ini pernikahan unik, pernikahan viral. Perjalanan lumayan nih, bahkan menempuh 1 kilometer. Assalamualaikum Sobat ARD. Kali ini ARD meliput suasana pernikahan adat Sunda yang sangat unik ya, bersama dengan Perbuga berkolaborasi. Ini di Kampung Cibitung, Desa Pangirinan, Limbangan, Garut tuh. Ini adalah pembawaannya, seserahannya ya. Bawa lemari ya sahabatnya. Kalau di Sunda itu unik ya pernikahannya, segala dibawa lupa lemari. Ya, mantap, keren sahabatnya. Jadinya di pinggir lah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, innahu huwal ghafurur rahim. Ashhadu an la ilaha illallah
wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rampi abinitah kaputra Pak Anton Nunamina Adidah kalayan ngalo mas kawin kumas kawin 5 gram dibayar kontan. Allahumma shalli salim ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatin ashabi rasulillahi ajma'in amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Doa terbaiknya buat pengantin semoga apa? Semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sampai ya arhamar rahimin irhamna ya arhamar rahimin irhamna ya arhamar rahimin irhamna. Allahumma ja'alna wa Dur Bismillahirrahmanirrahim. Neng. Anjang akan mas kawin. Termasuk 5 gram dibayar kontan. Mugi-mugi manfaat, barokah lahir sinarang batin. Mangga neng nampi abdi. Neng, nampi abdi. Dibayar mas kawin tinggal kak. Emas 5 gram dibayar kontan. Insya Allah bu abdi bari tasorukeun sakumaha mistina sok tampi neng santi koneng mas kawin saling kanama saling cium tangan tahan 2 minggu kebiasaan di mana-mana ya pertikaan kedahaya sawer. Ai sawer teh naon disahkeun ku kantor urusan agama cenah nyelewer nyantos kaduga sorogeuna. Dina pangagat diwaina istri. Ka sawer sawer kesina. Ayeuna sawer teh kesina teh aya naon? Aya beas, aya permen, aya arkos ya. Aya anu bae lekan. Eta kesina ngartos teu? Ngartos. Eusina dina permen teh dina TP. Nyata aya beas aya anu bae lekan. Bae beas rezeki ya. Dipulungan ku hayam jadi ibadah. Ayeuna nok. Ya, jeung lekan. Kan nog teh ngajedog, tong dulak deui kan usah jendrot teh juga. Teu sehat aya layan kitu nya. Simbol acara. Waspada urang ceuk bari kaosna daun rupa. Atos kabungkeut upami istri teh kabungkeut kitu oge, pan mecara teh kabungkeut istri. Moga-moga
dinanggol di rumah tangga teh sing ngajengkeun rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah rapih balahina gampir rezekina mulus rahayu berkah salamet ulah aya bancang pakeuweunan hal anu teu diharepkeun moga-moga sing ada nilai lindungan Allah Subhanahu wa taala di jalan anu dipikari dokumen teh katitunya eta teh Bu punten 1 2 ningal kamera 1 2 3 kana iya Bu 1 2 3 ya mangga tampi teras silaturahmi salaman nyangkakeun nampi gitu Bu. Tegang jadi dikasih nomor rokok ini.